Sore kamari tongeret sadana awi, langit nu bengras daya megang agagas deui ngadenge surat tongeret wanci kespuri tongeret dengan sok rusnas selanjutnya inget keremang sakatukan tahu dan deui surat tongeret ngalangkang deui ngadenge surat tongeret aduh aduh asa jauh paninengan kamu kesadayana tiba kebesar kanangan tinggalin sejauh para para panca khususnya kanak kanak besar Bang Risana, Bapak Hajat, Bapak RW Bapak Ogeru di Palih Pongker kawan-kawan masyarakat senang panggina kamari tongeret sadana awi langit nu bengras daya mega ngahalang gagas deui ngadengge sora tongeret wanci kespuri Surana kuring buaya mengenal
Korban jengkat terasa, jangan
Alhamdulillah Rupina.